Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur. Kukula dek dibere sekaligus besidet ngabangun pondok, ngabangun majelis, ngabangun masjid. Doa nama tetap eta tabaruk ke kanjeng Nabi Ibrahim. Wa idz yarfa'u Ibrahimul qa'ida minal bait wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Para santri, para ustad besidet ngabangun kukula diijazahan eta lah ketika letakan batu pertama kabelah dituna maca wadduha wal laili idza sajama wadda'aka rabbuka wa ma dan sampai selesai sabaraha kiai macana asal isuk-isuk kurang ngider di lokasi maca wadduha sabaraha bae kamari dek 3 dek 5 dek 10 asal urang isuk-isuk ngideran eta komuna anu sugih mah ajak ngider ka dieu ngider anu maca wadduha abe naon ieu abe anggeus ieu sabarang maca wadduha barengan ku ente ge nya ngomong emang naon nu kurang sagala-gala puguh wadduha ente ngabangun pondok ngabangun majelis mushola masjid eta masya Allah lain hiji lain dua aya kiai ngabangun teu anggeus bebejalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Shalawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in asbat tabi'in al-mukarramun para alimil ulama para asatid para tokoh agama Islam bil khusus ka kiai anu pansepuh-sepuhna nu hadir di tengah-tengah haplah urang yakni Kiai Haji Sapri oge Kiai Haji Jueni. Mudah-mudahan nu karolot-kolot diparanjangkeun umurna nu ngarora-ngarora mah ditihalakeun sakijue ini untung nu jelas mah seluruh para kiai para qori alhamdulillah katingali rempug ngariung ngaronyok di dieu di bumina almarhum Kiai Haji Jaya can di bumina Kiai Haji Nurjaya rerencangan simkuring waktu dicaringin sekaligus guru ulah guru kanyana naklukeun kebo mah geus dibere
jampe naklukeun kebo ciduhan bae cek yana leungeun haju taplokeun ka irung sorangan. Salah tante terus. Tah gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Dina kesempatan ieu khusus dasim kuring umumna urang sadayana dikersakeun ku Gusti Allah kempel di dieu di pondok pesantren Nurul Hikmah. Pondok pesantren Hikmah teh ji ngaranna Nurul Hikmah ya. Pondok pesantren Nurul Hikmah dina raraga Walimatus Safar Patali putrana nunami Raden Imam Sumitro beserta Aang Kunevi rek berangkat melaksanakan ibadah haji. Jadi malam ieu anjeunna hayang didoakeun ku urang lantaran lamun ningali haritna di Timur Tengah serangan-serangan nu teu pararugu geus puguh di Irak, Suriah, Palestina, kuari geus menuju Yaman, bahkan diperkirakan musim haji asup ka Arafah, asup ka Mina, asup ka Baitullah. Untung mun teu kabekah moal manggih riweuh, tapi kuari kerbejeuna mengkikis pager betis supaya ulah terjadi. Di urang mun carita organisasi riweuh teu puguh arah nu jelas NU aya Muhammadiyah aya Ikhwanul Muslimin aya Persis aya Persib aya Islam Khuruj aya HTI aya LDII aya NII aya komo urang lamun ka Tasikmalaya aya Islam Pegeningan aya Islam Torikoh macem-macem bari teu jelas. Tambah deui ku FPI di Jakarta wah loba aju urang Cisoka mah pan babarian asal dibere duit breg dek bener dek henteu milu we pokona mah pimpinan Kiai Haji Nurjaya. Tapi anu sangat mengerikan mah kuari kabar ka urang ISIS eta Ikatan Santri Istri Satu. Jadi ulah anu nyandung santri mah asup ka ISIS Ikatan Santri Istri Satu lantaran sieun ka nu kolot na galak. Urang lamun nyaritakeun perkembangan politik capek, perkembangan ekonomi riweuh di Indonesia bage urang kuari mun nyaritakeun perpolitikan urang dangkal teu puguh ka mana alurna. Nu mentak nu jelas mah calon wali mah santri. Harapan SMA jara di wali harapan di universitas jara di wali atuh boro-boro universitas santri gese jadi wali. Kan rada deres doang. Sedengkeun anu mengamati karena perkembangan agama mah hanya wali-wali Allah, para solihin anu mengikuti baju mundurna kumaha ieu si agama
ai batur mah anu di partai anu di organisasi anu tanggung jawab agama ngomong doang ai santri mah pan tanggung jawab penuh aya nu paeh siap nyalateun eta ngaranna tanggung jawab nya ngaranna tanggung jawab eta kos kitu ju pentingna ngariung moal ya diondang teu diondang datang aing mah ka jeung hukum eta tanggung jawab ngaranna tah nu kos kitu tanggung jawab lain santri mah hese tadu bantak calon para aulia Allah mah harapanana hanya santri se-Indonesia kuari hanya 8 juta anu tegap nyantrina 4 juta nu 4 juta runtuh tegap nyantri 4 juta nu 4 juta bagi 2 nu daek ngaji 2 juta nu teu daek ngaji 2 juta tinggal 2 juta nu daek ngaji ka bagi 2 nu 1 juta bisa nu 1 juta henteu tinggal 1 juta nu bisa ngaji nu daek ngamalkeun kana ilmuna 500 nu teu ngamalkeun 500 nu ngamalkeun kana ilmuna anu ngangsongkeun proposal kabeh nu teu hiji bea kabeh budak terjara di wali kabeh gugur di tengah jalan. Sementak aya bahasa kuarima Islam di dunia bagaikan singa tidur. Jadi keur molor di singa ieu. Ngan di gudang-gudangna teu aya gudang. Asal datang ka pae ge singa ieu. Jadi urang mun dongeng-dongeng nu kos kitu teh puyeng. Jeung moal eureun-eureun. Eueuh tanggung jawab da di Indonesia makana agama. Ente ulah katipu ku partai, ulah katipu ku organisasi. Dek memperjuangkeun nu mana bae, henteu rek ngagungkeun agama. Eueuh hiji poin diasupkeun ka rancangan undang-undang anu memang di jerona dek ngalaksanakeun agama. Eueuh hiji-hiji adat teu meunang di Indonesia ngasupkeun di rancangan undang-undang tentang agama. Boro-boro agama anu dianggap pokok jilbab bae hiji datang ka saiki wede ora tuntas-tuntas gitu. Mengkono di Indonesia mah bloon kabeh. Wah asana mau ge nyanding ya. Tah anu batak ulah katipu urang geus beta nu geus banggeus kahareupeun siga hade. Raramean mararamean bae ulah diasupkeun ka hate ku santri mah. Sebab asal asup ka hate wassalam. Geusan. Da ulah ieu tinggal sakieu deui di Indonesia tinggal 8 juta deui janu modern mah teu kasupkeun kana santri tah mah. Mandalungan teman nu kitu mah teman nu asli santri nu sabtu tadi teh eta sakitu deui aduh jangan kapotong ku nu bobogohan aduh kapotong ku HP bae ya Allah lamun urang nyaritakeun alam mimiti alam teh alam arwah kemudian ke alam dunia isuk pageto alam barzah ke alam mahsyar ke alam akhirat di alam arwah Kangjeng Nabi Ibrahim dipanggil ku Gusti Allah cek Gusti Allah Ibrahim gerokeun seluruh manusia seru ku anjeun supaya daratang ka Mekah ngalaksanakeun ibadah haji. Matak di Al-Qur'an dijelaskeun wa adzin fin nasi bil haji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamiri yatina min kulli fajjin amiq. Wallahu a'lamu bimuradih wa adzin fin nasi wahai Ibrahim gerokeun ku maneh manusia supaya ngalaksanakeun ibadah haji ka dieu ye ka Mekah
engke lamun kumaneh digerokeun jelema bakal ngajawab. Mun ngajawabna sakali bakal ka Mekahna sakali. Mun ngajawab baheula 2 kali ka Mekahna bakal 2 kali. Lamun ngajawab 3, 4, 5 dan selanjutnya bakal ka Mekahna sesuai jawaban baheula. Mata Kangjeng Nabi Ibrahim naik di alam arwah ka Jabal Abi Kubais, tinggal ngaran kuari jadi istana Raja Pahat. Kuari Abdullah. Kangjeng Nabi Ibrahim opat jihad. Ibiti ke arah barat, kemudian ke arah selatan, timur, utara, bahasana akur. Cak Kangjeng Nabi Ibrahim, ayuhan nas, ayuhan nas, ayuhan nas. Innallaha farada alaikumul hajja fahujjuhu. Sanyana Allah geus mardukeun ka aranjeun kabeh munggah haji. Hayu geura marunggah haji. Eta manusia aya nu ngajawab, aya nu henteu. Mun ngajawab sakali, mun 2 kali, mun 3 dan selanjutnya ngajawabna ku bahasa labbaik Allahumma labbaik. Mudah-mudahan ware di dieu baheula ngajawab sehingga babari berangkat ibadah haji ka tanah suci. Terserah kumaha bae carana. Beres Kangjeng Nabi Ibrahim ngegero iblis CS naik. Cak iblis aing ge bisa nurutan kos kitu ieu. Hebat iblis ge. Ayuhan nas malah pasehan iblis sial. Ayuhan nas, ayuhan nas, ayuhan nas. Innallaha farada alaikumul hajja fahujjuhu. Hei manusia urang Cisoka cak iblis. Ditambahan ku Cisoka tak iblis bloon. Allah geus bardukeun munggah haji ka marana teh. Hayu geura marunggah haji. Urang Cisoka brong kabeh ngajawab. Labbaik Allahumma labbaik. Nu 2, nu 3, nu 4. Tah, lamun baheula ngajawab seruan Kangjeng Nabi Ibrahim, hajina haji mabrur. Lamun ngajawab seruan iblis bakalna jadina haji mardud. Pan tadi mah urang Cisoka ngajawabna tina ngajawab seruan. Tuh, sia nu ngomong kan? Mardud sia. Nauzubillah min. Nu mantak aya 2 tipe engke jelema teh munggah haji teh. Aya anu hajina mabrur, aya anu mardud. Babari tamang geus sakitu bae. Haji mabrur ayakuna ayarji'a khairan mimma kana. Sapulangna ti Mekah leuwih bagus tibatan memeh ka Mekah. Lamun jelema munggah haji balik ti Mekahna leuwih bagus tibatan memeh ka Mekah, gas tunjuk rame-rame mabrur. Anu mabrur teh geus teu asing deui. Al hajjul mabrur laisa lahu jazaun illa jannah, surga. Lamun balik di Mekahna leuwih gore minimal angger bekos gitu, berarti hajina mardud. Meme munggah haji tilok make kopiah, tas munggah haji ge teu make kopiah. Meme munggah haji teh sok bobonceng si Mbak balik teh boh tambah jeung si Embok. Silaka ieu mah ieu, tah ieu mardud ieu. Ndak kula bandek nanya bae ka urang Cisoka, di Cisoka di dieu kira-kira cak pandangan mata urang loba anu mabrur tah loba anu mardud. Sakali deui nu mabrur apa mardud? Coba contohan saurang mana? Tunjuk saurang di dia. Mardud. Nauzubillah min. Baliklah cenah kiai mah daripada mardud moal ka Mekah jiblong. Can pugu karu geusieun mardud. Deuk mabrur deuk mardud urusan Allah. Nu penting mah naik kapal Garuda di jero kapal teh aya dugelis. Sakitu bae. Hese bae neangan nu geulis cara di Cisoka eueuh. Irung marancung di luhur kapal mah kulitna lelemu, sarareungit deui. Di Cisoka mah ngaranna ge deukeut ka Solear teu lain deui tah. Ieu carita haji. Sabenerna mah lain munggah haji bae salat ge kabagi 2, aya anu mabrur aya anu mardud.
sarua bae sanajan puasa ge nu mabrur nu mardud, zakat teh nu mabrur nu mardud. Sangkilang ngaji bae aya nu mabrur aya nu mardud. Urang tarolah nyaritakeun ngaji bae, lamun ngaji niatna lain karena Allah, niatna hayang hebat mardud. Lamun urang masantren ngaji niatna hayang neangan dunya mardud. Lamun urang ngaji niatna hayang ngelehkeun batur mardud. Lamun urang ngaji kedah hayang jadi kiai mardud. Cacak-cacak masantren bae ge ka mabrur teh hese. Nu sakola mah neraka kabeh kan. Nu ikhlas jadi sakola mah eta geus hese kart di dinya doang geus kabaca. Oh, langkah-langkah nu mardud jeung nu mabrur teh. Asal niat lain lillahi ta'ala mardud, asal mardud jahanam. Tuh urang lamun nyaritakeun kos kitu di Kifayatul Adzkiyah inggis jasa. Santri ngaji maksudna endek hayang gagah elmuna, hayang neangan dunya, ngelehkeun batur. Kanyawan ku kiai-kiaina magahanana sarua ejeung ngajual pedang ka jelema nu deuk ngabegal. Haram sarua bae. Kiai lamun maksakeun bae kos kitu kiaina mardud. Jadi neangan kiai nu mabrur, neangan satiu mabrur hararese. Lolobana mardud bae kabeh. Yang lumayan mardud-mardud nya lumayan. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Deui lalakon munggah haji lantaran geus ti dituna lamun memang baheulana ngajawab kajeun kuku mage ka Mekah bae. Lamun baheulana teu ngajawab sanajan sugih ka bina-bina, oh tetep bae hese bae tadi ka Mekah. Hese bae kajeun kuku mah baheula aya jelema ngajawab di alam arwahna. Duit teu boga, dulur kabeh sararusah. Ngan nyana baheulana ngajawab. Babarieun Gusti Allah mah nyana keur cicing di tengah jalan jol bae aya angin topan. Wow, kabalak kan. Bus datang ke Mekah. Ringsek ngan datang ka dituna. Tapi lain lalagaan aya hiji santri urang Surabaya nyana ngamalkeun sholawat bae, salat Ibrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Saminggu 4.440 di Surabaya nyana nganterkeun dulurna zaman di Halim Perdana Kusuma. Begitu dulurna asup nyana dia milu asup teu kadeuleun ku penjaga, asup ka kapal nyana dia milu asup ka kapal teu kadeuleun eta mah geus ngan di jerona teu kabagian kursi kan atuh berekan pan nyana itu boga pisah ajeun geus kana mah cicing mah tapi teu kadeuleun datang aman biasa datang ka Jeddah dan lain sebagainya ke Mekah teu kadeuleun. Ieu berkat maca sholawat Ibrahimiyah. Terus saya ke Madinah, terus balik. Ngan pas dek balik di Jeddah timbang barang, kemudian paspor nyana kan teu boga. Tanya paspor teu boga kadeuleu, tanya mah kadeuleu barang balik mah kadeuleu. Meureun di dinya kurang wirid gajeun ku kumaha ge tah. Kadeuleu tanya tah, ditangkap ku askar. Tangkap langsung disijin jadinya langsung sidang. Begitu di sidang aya nu ngabantuan seperti kos gitulah kaayaan nyana bahwa nyana ngawirid itu teu kadeuleun kabeh heraneun askar ge polisi Arab polisi Mekah heraneun ku taajub-taajubna akhirna tetep dikembalikeun ka Indonesia. Masya Allah ta ieu wiridan hayang ka Mekah mah ka kiai mana bae ge eta jampena tah maca sholawat Ibrahimiyah 4.444 saminggu. Cenah itu moal diburu-buru ieu mah ye ba'da salat 7 ngan ba'da subuhna 40 hiji. Coba ge minimal ente kajeun kuku mah ge ngimpi mah kudu ngimpi ka Mekah. Ya teu ngimpi ge untung.
Masya Allah. Iya. Salawat manjur luar biasa. Gitulah cerita di alam arwah. Nu jelas mah jelema macem-macem berangkat ke tanah suci terserah. Kabeh gerak Allah. Deku kumaha ge ke di persidangan akhir di akhirat nyangakeun sadaya-daya. Nu penting kuari mah urang daftar berangkat. Baheula mah bisa direncanakeun hayang tahun ieu hayang tahun itu hayang tahun itu hayang 5 tahun sakali kuari mah hese di Tangerang geus 12 tahun kuari. Bahkan 13 tahun mun kuari daftar umur 60 tahun tambah 13 tahun berarti diperkirakeun datang ke berangkat umur 70 pae. Pae 73 tahun. Nah iya mayoritas kan di orang antara 63 64 dan bahasa bodoh urusanana nu jelas kos kitulah di urang teh kos kitu. Nah ieu berangkat ke tanah suci rek ningali Baitullah rek muteran Baitullah rek sa'i. Hari nu ngabangun Baitullah saha kiai? Nu ngabangun Baitullah pertama malaikat Jibril. Dilanjut ku Kangjeng Nabi Adam alaihi salam. Kebelah dieuna terus ngan anu aya dina Al-Qur'an adalah Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul. Kangjeng Nabi Ibrahim teh urang Sam nu kuari keur perang Suriah. Kangjeng Nabi Ibrahim diinstruksikeun supaya ka Mekah. Dibawalah Siti Hajar dalam keadaan gede beteung. Berangkat ke tanah suci datanglah ka wadi, ka jurang, lembah, Mekah ngaranna. Di dinya teh can aya ngabentuk Baitullah model kieu. Didinya dipanggieunkeun saung ku Kangjeng Nabi Ibrahim Siti Hajar. Tina tangkal korma. Sabagusna jeung sarekepna sapira palapah korma. Langsung disaungan, beres disaungan sapoe, 2 poe, 3 poe Kangjeng Nabi Ibrahim teh diinstruksikeun deui titah balik deui ka Suriah. Culak-culek langsung naik kana onta. Cek Siti Hajar teh cek Siti Hajar. Kak Ibrahim, kakak bener lagi sarwanya. Kira-kira gitulah. Ieu banguna ungkang ingkig bae endeu ka mana? Tengah jawab Kangjeng Nabi Ibrahim. Pan bangun deuk berangkat. Tengah jawab Kangjeng Nabi Ibrahim ku sebab neuleuh pamajikan, beuteungna keur gede. Secara manusiawi cek Kangjeng Nabi Ibrahim banyak kudu ditinggalkeun, pan ieu teh pagawean aing. Banyak kudu ditinggalkeun mah. Tapi instruksi Gusti Allah Ibrahim indit deui ka Suriah. Katilu kali cek Siti Hajar lamun memang ka Ibrahim kudu berangkat dek ditanya bae ieu kahayang sorangan atau parentah Gusti. Cek Kangjeng Nabi Ibrahim parentah Gusti. Lamun parentah Gusti nyanggakeun sok berangkat. Abdi berarti bakal diurus ku Gusti Allah. Ulah sieun-sieun. Kangjeng Nabi Ibrahim langsung berangkat. Tengah liuk saya tikacan Kangjeng Nabi Ibrahim. Begitu Siti Hajar nyarita modal kitu, blong berangkat. Eta teh aya hikmah. Urang lamun nganterkeun masantren ka anak. Nah, begitu deuk balik ulah nyileuk. Turutan Kangjeng Nabi Ibrahim. Geus bae begitu urang naik ka mobil, balik berangkat. Ulah ieu mah dadah. Mal betak ya kan hukumah ge. Segala dadah segala hambal betang geus bae sakumaha biceun anak urang geus ulah anak sangkilang dadah geus teu aing mah teu main dadah-dadahan turutan Kangjeng Nabi Ibrahim betah ge tapi lamun leudeuy geus datang ka imah bapana ge aing inget bae ka anak cenah teh aju anakna ge gundang ge inget bae ka abah aju kuari mapan moal HP bobogohan jeung abah SMS-an sial tuh budak. Tak pula. Ya hikmah nanya sekali deui lamun nganterkeun anak ka pondok pesantren geus dititipkeun geus sasalaman geus ulah ngaliat deui. Balik turutan Kangjeng Nabi Ibrahim alaihis
Siti Hajar ditinggalkeun sugan sedih henteu. Cek Siti Hajar, lamun memang ieu parentah Gusti Allah pasti kaula diurus ku Gusti Allah. Sedengkeun eueuh sasaha sorangan di dinya dipangieunkeun saung tina palapah korma, masya Allah. Mun aya awewe dicesokan model kos kitu, ulah dikamanakeun Kiru Jaya. Ulah kumaha keun antepkeun habak. Tenang Siti Hajar. Kesimpulan nama ngalahirlah Siti Hajar sorangan. Masya Allah. Tidinya ear-earan orok sakumaha biasa orok perbekalan aya kene. Tidinya langsung minum tina bekal ngan henteu anggeus. Kuranglah perbekalan dahaga nu aya katingali orok letahna keluar semu nu hayang minum. Cai susu Siti Hajar can aya caian lantaran encan diisian ku nanao. Siti Hajar langsung make beber bawati surya warna beberna beureum nu mantap dipake warna beureum beber lantaran manehna beusi kanyawan ku maruna sebab Siti Hajar boga maru anu memang tatadina sinis bae baik anak itu ditahan make beber-beureum mantap datang ka kuari baheula mata awewe marake beber-beureum eta teh ti dituda ti Siti Hajar kuari mah geus teu make beber awewe teh make bidan bae geus mantap darah rayut kuari mah awewe boga anak hiji boga anak dua sareng nu hamil bae kitu baheula mah ipis betul lantaran make stagen make beber rapi jadi boga anak 12 teh teu gendut kuari mah boga anak hiji boga anak dua bau sakumaha eneng kolot bebe aju aya hikmahan lamun aya jelema sakolot baheula ieu mah mun aya jelema pasok kaguguran 2 bulan kaguguran 3 bulan kaguguran ulah hese-hese sakolot urang baheula teangan beber awewe sok talikeun ka dieu ditalikeun ka dieu asal nali bae ka dieu masya Allah hikmahna luar biasa. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Siti Hajar naik kasopa maksudna neangan jelema sugan aya jang menta tulung ditinggali ku Siti Hajar teu aya terus ka marwah ningalian jelema beusi sugan aya jelema rek menta tulung teu aya neangan deui terus ka marwah deui tidinya luak lieu ka sofa deui luak lieu teu aya geus 7 kali aya suara kita ningali ke arah Zamzam pas ningali ke arah Zamzam malaikat Jibril keur nepakan taneuh atau diketikeun ku sampeanana ditambah kujang-jang tak mancer cai saberkeun ku Siti Hajar kadinya waduh mandi Siti Hajar nginum luar biasa mawa jang anakna kemudian di pandian anakna kadinya di lantaran terus bae mancer cek Siti Hajar bari di kamanaon kitu ngaranna dikulah ke cek Siti Hajar Zamzam Zamzam teh bahasa Suriah hartina mun bahasa urang mah stop jadi eta Zamzam teh cai stop sebenarnya stop eureun gip ucap urang mah eureun ulah terus bae jadi we ngaran Zamzam jadi mun ngaran kurang mah cai eureun sebenarnya eta mah eta stop Zamzam gede kitulah cerita Zamzam masyaallah. Kitu cerita Siti Hajar teh 7 balik di sofa ka marwah ti marwah ka sofa ti sofa ka marwah ti marwah ka sofa jadilah kuari syariat mimiti urang tawaf sanggeus tawaf kemudian sa'i 7 balik didinya cukur beres geus sakitu haji eta umroh tinggal aya wukufna bae ka Padang Arafah babari doa Kangjeng Nabi Ibrahim istimewa. Kangjeng Nabi Ibrahim teh ngadoa ka Gusti Allah di samping Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Nah kuari ge urang lamun dek nyeun pondok pesantren eta bae doana ulah hese-hese asal disiapkeun bae pokona mah batuna 10 truk batu kalina 5 truk semen bae ujianna 1000 mah geus doana eta manjur tuh mah. Tapi lamun can aya semen can aya keusik can aya ulah wani-wani ngadoa eta tah mal manjur. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur. Kukula dek dibere sakaligus beusi deuk ngabangun pondok, ngabangun majelis, ngabangun masjid. Doana mah tetep eta. Tabaruk ka Kangjeng Nabi Ibrahim. Wa idz yarfa'u Ibrahimul qa'ida minal bait wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur. Rahim para santri, para ustad besidet ngabangun, kukula diijazahan. Eta lah ketika letakan batu pertama, kabelah dituna maca wabduha wal laili idza sajama wadda'aka rabbuka wama dan sampai selesai. Sabaraha kiai macana asal isuk-isuk kurang ngider di lokasi maca wadduha. Sabar bae ka dek 3, dek 5, dek 10. Asal urang isuk-isuk ngideran eta. Komuna anu sugi mah ajak ngider ka dieu ngider. Anu maca wadduha, abe naon? Ieu abe anggeus ieu sakurang teh. Maca wadduha barengan ku ente. Engke ge nyana ngomong, emang naon nu kurang? Kurang sagala-gala pokoknya. Wadduha. Ente ngabangun pondok, ngabangun majelis, mushola, masjid, eta, masya Allah. Lain hiji, lain dua, aya kiai ngabangun teu anggeus. Bebejalah, kasimkuring, dijazahan eta. Begitu dijazahan eta, dibaca wae ku jana wadduha muter wae di dieu. Datang ke masyarakat ge kaget kiai kunaon muter wae, abeh anggeus. Wadduha wal laili, ayo baturan ku sia wadduha ye. Jadi orang dinya karunya ngabo kiai cenah muter bae urang bantuan yuk. Eta sarua jeung pelet teh lamun urang kurang khusu kan kurang manjur. Tah lamun khusu manjur, urang mah teu khusu ge hayang manjur. Babari sebenarnya mah begitu geus beres pelet, batu kan segede kieu tah di Cisoka makan make batu bener teh. Make batu, timpahkeun ka tonggongna. Aya kan nyanan, kurang dia pelet eta kalah aing bogoh ka sia. Ge cenah saya bilang, rencana tak kudu pelet, kalau nggak bogoh tiala. Tak itu. Timpakeun ka huluna. Ngudag kayak gitu jeung bogoh mah. Tahilah lalakon tentang Baitullah dibangun ku Kangjeng Nabi Ibrahim setelah Kangjeng Nabi Ismail gede. Gancang carita bae kan gede tah Kangjeng Nabi Ismail teh dilongok ku Kangjeng Nabi Ibrahim panjang dongengna ieu mah singkat da dongeng bae gede akhirna Kangjeng Nabi Ibrahim minta dibantuan ka Kangjeng Nabi Ismail dek ngabangun Baitullah. Kangjeng Nabi Ibrahim jadi tukang basna, Kangjeng Nabi Ismail kenekna langsung nu nyodor-nyodorkeun batuna Kangjeng Nabi Ismail nu jadi basna Kangjeng Nabi Ibrahim. Begitu dibangun terus ngaluhuran teu kasodorkeun maka Kangjeng Nabi Ibrahim nyieun taraje jang naik bentukna batu dikadinyakeun batuna ditumpakan ditincak ku Kangjeng Nabi Ibrahim langsung batu ngapung sorangan. Eta kos dongengnya. Kos dongeng batu ditincak STG ngaranna. Ketika beuki luhur batuna ngapung sorangan. Atuh teh batu bisa ngapung sorangan aya tanagaan di mana? Saha nu ngaremot eta seberapa batu. Tapi batu naik sorangan beuki luhur beuki naik beuki luhur beuki atuh seberapa teu make batu ge bisa. Ieulah keajaiban mukjizat Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Nah, kuari ayat ditinggalna ngaranna makom Ibrahim lain kuburan makom Ibrahim teh esteger. Ayat tapakna dirinya, tapak sampean Kangjeng Nabi Ibrahim. Masya Allah, dibongkar ku suhu di Arabia sababaraha kali eta lantaran ngahalangan ku sabaraha doser murun, potong dipotong diamankeun lah.
Makom Ibrahim teh esteger urut ngabangun Baitullah. Jadilah Baitullah seperti ayeuna ngan kungsi runtuh, kemudian dibangun deui kurang seetik dikurangan lantaran nu halal hijir Ismail. Kuari manggis indah jasa Baitullah teh. Ketika Kangjeng Nabi putuh Mekah langsung Kangjeng Nabi asup ka Baitullah. Bahkan ku Kangjeng Nabi teh harita dititah dua lawangna. Andai kata bakal laluasa mah itu kira-kira bakal fitnah dijieun dua lawangna ngan cek Kangjeng Nabi keun bae antepkeun lah hiji bae. Kangjeng Nabi lebet langsung salat di jero keluar deui tah ieu lah Baitullah nu ayeuna. Di akhir zaman engke Baitullah bakal diruntuhkeun deui. Tu golongan-golongan anu teu sreg ka Islam musuh. Kula lamun nyaritakeun tentang akhir zaman geus dareukeut jasa. Cek Kangjeng Nabi Malikul Ardi Arba'ah, raja sadunya aya 4. Mukminani wa kafirani, nu 2 mukmin, nu 2 kafir. Nu mukmin hiji Kangjeng Nabi Sulaiman alaihissalam, nomor kedua Raja Zulkarnain. Kafir aya 2, hiji Raja Namrud, nomor kedua Raja Fir'aun cek sakal Bukhtusah. Cak Kangjeng Nabi wasayakuru khomisun, bakal jadi raja sadunya engke di akhir zaman 5, hiji deui di akhir zaman. Sayakunu khomisun wal mahdi min dzurriyyati, eta adalah mahdi ti anak incu kaula. Entek besi aya di Cisoka mahdi sing ade. Sing ade eta beureun ta mahdi. Ngan mahdi nu itu mah hiji irungna mancung, nu di Cisoka mah pengek. Bedakan berarti. Nomor kedua ngaranna sarua jeung ngaran Kangjeng ismuhu ismi wa abuhu abi, ngaranna sarua jeung ngaran kaula, bapada sarua jeung bapa kaula. Jadi ngaranna mah asli nama Ahmad bin Abdullah atau Muhammad bin Abdullah. Cirina dina pipina engke aya hunungan di dieuna. Aya janggotan, aya godegan kadi rapi, di dia aya hunungan, kasepna kabina-bina, gagahna nu luar biasa, dituturkeun baksana ku 300 jelema nu bakal nuturkeunana. Asa-asa salaman jeung Mahdi ditembak ngebul. Asa-asa salaman jeung Mahdi jadi gagah. Asa-asa salaman coba sesalaman jeung Mahdi nu di dieu. Tah ieu Mahdi nu asli 300. Manehanana di Madinah engke bakal terjadi wukuf poe Jumat di akhir zaman. Akbar disebutna. Di mana wukuf poe Jumat, hati-hati. Nah iya engke di Mina bakal ribut gede. Perang anu luar biasa asup. Musyrikin, kafirin, munafikin asup. Ribut ke di Mina. Wah, getih pohara jasa. Ribuan jelema maranaon. Lumpatlah ke Mekah. Di Mekah keur ngabayak jelema lantaran ngadenge peperangan anu dahsyat jasa. Ribuan jelema pararae ngan teu asup kafir ai ka Mekah mah. Ditungguanlah seorang kesatria Mahdi teh kakarak datang ti Madinah bainar rukni wal maqam nyanan ke bakalna salat bae di dinya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hese nanya Allahu akbar, hese jang nanya lantaran salat deui ari Ki Nurjaya mah pan hese salat nanya deui sabalikna teh deui. Urang babari jeung nya mah ngobrol kebo segala eneng segala sapi. Waktu duha teh waktu jang duha terus bae mencit teh ngesel teh dan lain masalah sih. Dan sabalikna jeung Mahdi bae, Mahdi mah kesempatan jang ngobrol salat bae. Ai urang mah kesempatan salat ngobrol bae. Nah ieu Mahdi. Setelah manehanana istirahat langsung datang, langsung ditunjuk Mahdi teu daekeun ngaku. Tetep dibeat bahwa anjeunna Mahdi kulantaran disumpah karak ngaku ana Mahdi. Mulai datangnya nyerang ke Suriah heula. Jadi berarti bibit nama di Syria nu kuat pisan. Tidinya bakal ke Irak, tidinya terus ke Palestina, tidinya terus ke Iran, tidinya terus Timur Tengah heula
terus ke Amerika, terus ke Eropa, ke Australia, terakhir di Cisoka. Siade Cisokanya. Ciri-ciri heula kiai dek datang kos kitu kumaha? Ciri-cirina hiji geus loba anu mararabok. Nomor kedua geus loba anak zina. Nomor katilu paharaman-paharaman ribawi geus teu dianggap riba. Nomor kaopat jelema nu geus eueuh anu ikhlas dina ayana geus teu kadeulean. Di dinyalah bakal turu damah di kacau bakal unggal negara. Di unggal negara teh bakal kacau di urang ge di urang bibit kacau na geus aya. Lantaran organisasi jeung organisasi geus teu ngahiji, partai jeung partai lain dek ngagungkeun bangsa jeung negara. Kabeh boga kepentingan-kepentingan. Urang lamun nyaritakeun kajerona inggis sabenerna. Timbullah kuari aya ISIS ngaku mah diencan sebab teu ngaku mah di beat dipaksa kakarak ngaku. Tapi kuari pan urang sieun inggis lantaran ieu teh lain lalagaan kapan seseorang anu tadina di Al-Qaeda anu hebat jasa ditembak ngebol dibawa ku Amerika, dididiklah ku Amerika, setelah dididik menang ti Irak dikaluarkeun. Dianggap bakal manehana ngabantu ke Amerika. Ngesurat Amerika teh ternyata istimewa jasa nu teu daek beat kanyana tembak sadis nah. Lain lalagaan ieu sadis teh. Kalian tembak teh. Kalian tembak teh. Nyana ditembak kebul. Mun ditanya ieu meunang ti mana ilmu ngebul Cisoka. Make naon ieu pelor, paingan pelor hese harita. Ieu diteureyan ku ISIS masalah ieu. Kuari acak-acakan Amerika sorangan jadi tembak baik. Terus baik sahabat asal nurut kejar tembak baik. Geus ribuan nu korban ayeuna. Ternyata di Indonesia aya pageulana nu beunang di Tasikmalaya. Kamari di Pandeglang. Jelemana bangun poho lupa darata. Keingetna naon. Pokoknya asal nu teu nurut tembak baik. Ieu kan ngeri kuari. Ialah ISIS nuku hari terus nyerang terusan teureun kan perlu biaya aneh nyana teh kapan nek ngaruntuhkeun Islam tapi kafir ge dibunuh bae di lain sisi jana nek ngabongkar Baitullah lantaran dianggap jelema nu muteran Baitullah teh kafir henteu kudu ngamuteran Baitullah ka Allah macak nyana teh yuk babarengan jeung Mahdi si Abu Bakar teh ngaku Mahdi teh. Nah eta teh nu ngabiayaan teh ieu adalah Liga Arab terutama Arab sorangan dipaksa ku Amerika nu ngahancurkeun urang Arab, Islam, ISIS nu ngabiayaana Liga Arab termasuk Arab. Puyang teh coba. Ieu lah lain lalagaan ieu puyang eta secara global nakos kitu. Urang lamun nyaritakeun Suriah ku ari geus teu kaharti, nyaritakeun Mesir geus teu kaharti. Lantaran geus eueuh ku urang anu diteangan, nu didengekeun. Informasi akurat na baheula mah aya Gus Dur. Asal urang deuk ngadengekeun keaslianna gampang. Tak Gus Dur ngomong eta pasti. Kuari deuk saha nu didengekeun kuari. Deuk saha informasi nu akurat na sedengkeun geus steril. Nu mantak urang karya hese nyaritakeun keaslian teh hese. Kabeh ge bingungeun. Dan nu mantak geus bae urang ulah nyaritakeun geus itu manengan ngararaji bae. Bingung kuari. Geus anu wayah kawin-kawin. Anu encan wae ge maning kawin mah bisa keburu perang. Keburu perang, Masya Allah kan. Nah, engke anu bakal ngadukung Mahdi Abdal Syam, perkumpulan Wali Abdal di Syam, perkumpulan Asoib di Irak, perkumpulan Mujabah di Mesir. Kan wali teh boga negara-negara perkumpulanana. Keseluruhanana di Lubnan, Libanon. Ketika ada perkumpulan di Libanon, eta teh mun Abdal di Syria, lamun Asoib engke di Irak, lamun Ujabang engke di Mesir, engke di saat anu geus ditentukeun kara karumpul. Eta kapan loba jason mantak teu meunang urang nyarekanan urang Syria ku Kangjeng Nabi sebab sadajan buang kawarah di dinya loba aulia-aulia Allah. Kitu kene Irak sangkiang ge brutal ulah dicarekan ke Kangjeng Nabi sebab di dinya lah perkumpulan para aulia Allah anu bakal ngajungjung tinggi agama Allah teh orang-orang eta.
Nah ieu keur carita di akhir zaman geus darareukeup jasa rasaan teh masyaallah. Mun guru urang kamari nyaritakeun Mahdi asa jauh keneh. Lamun guru urang belah ditu nyaritakeun Mahdi asa lila keneh. Tapi kuari bae mun nyaritakeun Mahdi asa endek bae. Benderana bakalna akur bae. Bendera Mahdi bakalna aya 3 warnana warnana hideung. Merekna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Beureum hideung jeung putih. Memehna bakal aya bendera 7 bendera cakangjeng Nabi hideung sarua jeung bendera Mahdi bakal bendera le hideung jeung putih la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah benderana akur bae urang bae keliru ieu mana nu bener mana nu salah dibuat seperti eta lah nu mantag sahabat naros kakangjeng engke kumaha eta seperti kos kitu bendera-bendera teh urang tingali bae nu aya di Mekah eta Mahdi nu asli nu lain di Mekah eta mah lain Mahdi nu asli tapi bendera napan ka urang ge bendera kosari itu ambalaya malah di dieu ge di Nurul Hikmah bendera na hideung lin ngadeulana singa ada isi sebuah hiasan ya Masya Allah kan itulah para jamaah kaum muslimin rahimakumullah. Jadi perjalanan haji teu bisa dihayang-hayang teu bisa diembung-embung geus waktu nama atuh urang teh da emang baheula eta mah tu di alam arwah jawaban baheula kuari mah tinggal ngalaksanakeun bae kokoseran urang sakumaha kokoseran hayang-hayanganna ai eueuh jawaban jeung teu ngajawab baheula teu hese bae henteu bae kajeun kumaha ge nu mentak cak ti soleh teh mah yang ka Mekah mah 2 surat nomor kahiji surat Waqiah nomor kedua surat Tanah nu babari mah surat Tanah tereh teh mah ka Mekah na kajeun kumaha tuh nya para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah itulah urusan tentang haji urusan tentang Baitullah urusan tentang sa'i nu jelas kabeh ge ieu memerlukeun iman memerlukeun yakin lamun teu make iman tur teu yakin moal bisa ku iman jeung ku yakin iman ayana di pendidikan Islam pendidikan Islam nambahan iman jeung nambahan yakin di luar pendidikan Islam iman hararese yakin makomo urang ngageserkeun kayakinan kan hese ieu ngageserkeun kayakinan teh hese urang teh kuari yakin kieu yakin mah aing mah ieu kayakinan aing mah lamun teu dahar lapar atuh kajeun kumaha ge kitu bae sebab keyakinanna urang mah kana dahar bae lamun keyakinanna kana dahar sanajan isuk-isuk ka dahar wuduk 2 piring ke jam 10 ditansia geus dahar encan ai tadi ka mah wuduk lain dahar sebab can yakin dahar sebab yakinna dahar ta ieu kehese jasa gageserkeun keyakinan ibadah jadi santri teh ya mimiti ngaji amil aju ngaji jurumiyah ngaji alfiyah terus ngaji johar maknun mantek cuman dan lain sebagainya gampang kabelah dieuna ngaji usul fikih ya warokot usul naon kitu gaya tulis jamul jeung enteng tong kos itu lah babari tama nu hese ge du hese ieu gageserkeun kayakinan eta mah sakadar ilmu yakin tina ilmu yakin supaya datang ka ainul yakin ti ainul yakin supaya datang ka hakul yakin ieulah nu hese eta mah nu tadi olahanna sakadar olahan zahir tapi hayang ngageserkeun kayakinan kudu make olahanna olahan batin nah ngolah batin ieulah nu hese nu dedeleuanana lain make dedeleuan nu ieu tapi make dedeleuan nu ieu dedengianna lain make dedengian nu ieu tapi dedengian ieu aambeunana lain aambeun nu ieu tapi aambeun nu ieu mun geus bisa ngageser dedeleuan dedengian jeung aambeun lain nu ieu tapi nu ieu kakara jelema eta lah nu patut dituturkeun ku urang ieu kuari kamari kula kedatangan kiai ti Banten aya 10-an meureun ka imah ngobrol lah carita tentang Banten istimewa Banten mah tuh lantaran ku kula didongengkeun nyana dongeng kula dongeng lamun urang nyaritakeun tentang keistimewaan Maulana Hasanuddin eta mah moal aya deui datang ka Iih Rahaje emang kunaon cenah kiai kieu di antarana keistimewaan Maulana Hasanuddin teh begitu datang ke Banten
Maulana Hasanuddin mah ngisingna di Banten sabulan sakali. Pamajikanana ngisingna saminggu sakali. Coba pemajikan Ki Nurjaya. Atau pajikan urang lah ulahnya namanya. Itu cerita batin. Urang sok jarah bae teh jaho dongengna. Masya Allah muringkak bulu urang ngadenge kitu mah. Maulana Hasanuddin mah sabulan sakali ngisingna, pamajikanana saminggu sakali. Digenggerekeun ku Maulana Hasanuddin. Ngising malulus yang matu hirup teh iraha ibadahna. Saminggu sakali masih digenggerekeun. Pamajikan urang mah subuh ngising. Jam 7 ngising deui. Mata sarapan jam 9 deui. Engke tas dohor bodol. Atuh bae aku ngising bae iraha maca Qur'ana. Apa majikan Maulana Hasanuddin saminggu disinserikeun ku Maulana Hasanuddin. Iraha ibadahna teh mangising bae. Tidinya lain marah. Ningkatkeun ibadah pamajikan teh langsung dikurangan dahar, dikurangan minum. Alhamdulillah jadi sabulan sakali. Ngadenge pamajikanana ngising sabulan sakali, Maulana Hasanuddin 6 bulan sakali. Turutan ku sia. Eta urang mun ngadenge dongeng kos kitu apa iya apa memang kos kitu. Mantak bisa hiberan ge, nu mantak teu eureun-eureun di zarahan ge. Kukula dongeng kos kitu tanyana malalongo bae. Ya sejarah. Nu mantak buku keaslian kewalian Maulana Hasanuddin teu sambarangan ge. Lantaran naon ieu ta ilmuna nu hese ge. Masyaallah karim. Tah tidinya lah pamajikanana bae ge eta geus bisa sabulan sakali gisingna. Berarti kan dahar cara biasa. Dahar ya cara. Urang mah datang ke Ki Nurjaya teu dibere ngariung teu dibere berkat bae ngancam. Awas ya Ki Nurjaya ku aing. Mondang deui moal ieu. Teu diberkatan tolol teh budak. Bapak Hasanuddin mah 6 bulan sakali ngising. Ya Allah ya Rabbi. Eta urang carita ngising mah kos kitu. Ngap biasa pan. Teguh, teger, Banten teh dicekel ku jelema nu model kos kitu. Masya Allah. Tak kula maksudna dongeng kos kitu teh lain naon. Sebab kieu neangan coba di Banten ku ari nu apik. Tarolah ulah apik cara Maulana Hasanuddin, ulah apik cara Syekh Maulana Yusuf, ulah apik cara guru-guru orang nu kamar. Hiji be ulah nyokot duit ti pamarentah bae sakitu tak apik urang ku ari. Eta bae heula tah teger agama kajen kukumaha ge. Ulah ngajukeun proposal dibere ulah daek aya etik mah. Ki Nurjaya seuri, kadena aing mah gede cek nya teh. Moal anggeus-anggeus. Tah deuleu pancer urang Syekh Maulana Hasanuddin. Nu mantak manehanna nama kapan istimewa jasa. Kutujuh bae ge kutujuh kutilu la ilaha illallah pan bisa hiber. Kutilu la ilaha illallah dongengna. Masya Allah dibawa Syekh Maulana Hasanuddin teh Syekh Syarif Hidayatullah ke Mekah diasupkeun ka jas ka dieu asup jas ka dieu asup ke nongol teh huluna kos manuk dibawa ke Mekah diijazahan talqin baca ulah nafas tarik nafas beres beat langsung sok baca 3 kali ulah nafas tarik hibar apa? Tilu la ilaha illallah bisa hibar di Mekah ka Banten. Coba ente tilu bae. Tilu hibar geus teu kudu kumaha ka pondok masing-masing coba geus peureum bae kieu bae ngabaget bae coba. Coba. Batur batilu eta rahasiahan lain lalagaan masyaallah. Kunaon eta? Batin geus bersih jasa. Ya Allah ya Rabbi. Urang mah kuari mah tak geus carita ulah carita eta keur carita di organisasi, carita di perorangan pondok pesantren. Eueuh deui iwal ti 4 sabenerna mah ngan salah sahijina waro nu tilu moal ka dicaritakeun. Ieu titipan ti Sunan Rahmat anu ngamimitian muka pondok pesantren di Jawa Timur dilanjutkeun terus ka dieu. Mantap pondok pesantren mah titipan para aulia Allah asal ngegeser bae kana yayasan. Geus lain titipan para aulia Allah. Henteu salah nyen yayasan eta mah perkembangan. Henteu salah mangga teh mun eueuh cilaka, eueuh sanawiyah, eueuh awiyah atuh kadituna kumaha perkembangan dunia.
ngan lain titipan wali, titipan para aulia Allah mah opat salah sahijina waro. Nu tilu mau laka dicaritakeun kuari mah waro kadanan cara Syekh Maulana Hasanuddin Syekh Yusuf hiji bae ulah narima duit di pamarentah geus hebat jasa ujian. Pangangankeun coba Ki Nurjaya di Cisokan nu henteu nyieun proposal nu mana ieu pondok pesantren. Jeung nu mana nu henteu narima duit di pamarentah. Norekat tinggal norekat. Tapi duit di pamarentah didaharang. Jemluk sama pas itu. Moal bisa tuh. Tuh, mantap. Baheula aya hiji manusia ngaranna Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham teh pan geus diangkat jadi kutubul aulia. Geus nikmat jasa. Ibadah penting teh geus ngeunaheun amis. Jasa masyaallah, ngeunah. Pernah ngimpi dibawa ke surga, pernah ngimpi manehanana babarengan jeung para mursalin, para nabi. Geus dijelaskeun bahwa tempat anjeun ieu surgana. Geus senyum bae, masyaallah. Nyana ngadoa ka Gusti abdi ieu pan geus jadi makhluk surga. Luku abdi dipenta abdi mah hayang nyaho tatangga abdi kuari saha engke di sorga nu babarengan jeung abdi nu deukeut ka abdi. Dibere ilham Ibrahim bin Adham, lamun maneh hayang nyaho babaturan maneh tuh aya di Mesir, ngaranna eta tempatna di dinya. Teang. Nyana ti Baghdad langsung berangkat ke Mesir. Begitu datang nanyakeun ka urang lembur eta. Ampura kula jauh-jauh ka dieu rek nanyakeun hiji jelema ngaran si anu. Masya Allah cak urang Mesir. Atuh kunaon jauh-jauh neangan si eta. Kitu kunaon? Pemabok lah takap tama. Nu bener hei. Nyaah katingali anjeun mah dina tarang tukang sujud, katingali dina pis tukang ibadah. Katingali dina kentel tukang zuhud, katingali dina mata tukang cerik. Koneangan jelema tukang mabok, maning indit ka ditu. Apa inya nya? Ih, eta tukang mabok di dieu mah. Jelema eta teh raja mabok. Aduh, nyana kieu we cangcaya Ibrahim bin Adham teh aing mah nyai ilham. Berarti ti setan meureun. Kita ngadoa aja aing teh ieu ngadoa ka Gusti menta saha pibatureun ka di sorga. Maknya setan nu ngabisiki teu kaharti. Tapi aing gadege informasina ieu ku jelas-jelas teuing. Akhirna nyana cangcaya. Ngan begitu deuk balik bebeja. Tempatna bae di mana tempatna? Tuh, tempatna nu itu tuh. Lah, taman deuk balik deuk teu ke geus neuleuh maka jeung barang neuleuh bener di dinya aya 40 manusia keur mararau. Wah. Keur ngagaya kok. Mabok nunan aingna mah diuk bae kieu bae. Kieu. Begitu geus ningali nyana balik deh. Digerok. Hai Ibrahim. Ka dieu. Jauh-jauh ti Baghdad hayang kapanggih babaturan di sorga geus datang kunaon indit. Ye pan nyahoon. Wah, cak Ibrahim aing eleh ku nyana ieu. Ayo ka dieu. Mendak ka dieu. Nu jadi masalah cak Ibrahim bin Adham kok nyahoon. Aing teh ka dieu deuk neangan ti batureun. Saha nu ngabeja aja ngobrol ge encan. Ulah sok sombong jadi ahli sorga. Aing jadi dicarekan cak. Ahli sorga mah eueuh nu sombong jeung eueuh nu egois. Ya Ibrahim. Ari di masjid mah nyekelan tasbih, babarengan jeung santri ngawuruk, kadang-kadang zarah, kadang-kadang jeung masyarakat ngaji. Dukos kitu batu babari tama ngan di sorgana handap. Nu hese ge tuh makhluk Allah, nu sok mabok tuh makhluk Allah, nu sok judi tuh makhluk Allah, nu sok maling tuh makhluk Allah, nu sok zina. Tugas para aulia Allah. Tugas para ulama sholihin eta ajak ka sorga lantaran nyana ge hate leutik ka iman ka Gusti Allah nyahoeun nyana ge ngan bergelimang ku nafsu. Nah ku
kula cicing di dieu ieu teh geus sabaraha taun kabehna di dieu teh aya 100 leuwih kemudian kuari terus dinasehatan tinggal 40. Nah maneh mun bener-bener hayang jadi batur kula di sorga gantian tugas kula tah 40 nasehatan ku maneh ieu. Waduh santri aing bubar sakna. Tuh kos gitulah para aulia Allah. Nu mantak ge begitu diangkat jadi kiai lain tambah ngeunah sabenerna mah. Mantak diangkat jadi solihin teh lain tambah tenang, diangkat jadi wali teh lain tambah uncang-uncang, tambah tugas. Ketika orang jadi kiai baheula nyantri, dahar ge jeung peda, wehan teh jeung lauk asin. Ku Allah teh dipake ka cinta, dibisakeunlah ngaji, dititipanlah ilmu. Wari geus jadi kiai. Boga majlis, boga murid, masya Allah, mobil lagi sakumaha showroom. Nuletik tadi tanya kunyana, apa jadi takabur atuh? Haju deui dakwahna ge, pilihan. Lamun ka daerah anu amplopna gede ieu boleh. Lamun anu moal. Eta kos kitu kok jadi kos kitu atuh. Tah tugas wali, tugas ulama seperti tadi. Cek Ibrahim bin Adam mah geus satu kula tuh boga tugas kali mah geus nya kana nasehatan opat ieu. Dinasehatan ku Ibrahim bin Adam pan nganasehatan pemabok mah lain cara santri. Santri mah dinasehatan ti ieu ka dieu lalaunan geuna anu mabok kudu kumaha? Oh, carana kieu cek manehanana. Poe ieu nya mabokna ieu 5 sloki, na isuk mah kena opat bae. Sia ulah 5 opat ke isukna 3 Ki Nurjaya mah bisa minum nya ge dirinya deui atuh cilaka tah mah lain nasehatan anjlug ieu hese eta kitulah nu mantak ararane para aulia Allah mah dek naklukeun jelema tukang mabok kudu babarengan jeung nu mabok naklukeun jeung jelema anu tukang judi kudu babarengan jeung tukang judi naklukeun jelema anu sok judi ena main gaple catur dan eta kudu anjlug. Etalah hese tugas para aulia Allah teh samar nu mantak loba jelema nu leungit dileungitkeun ku Gusti Allah imma leungit hirup-hirup wa imma secara zahir maot padahal teu maot dipindahkeun mantak lamun Maulana Syekh Maulana Yusuf kuburanna aya 3 di dunia lamun Syekh Maghribi kuburanna aya 5 di dunia ulah aneh lamun Mbah Bolong kuburan aya 9 ulah aneh kos kari itulah kula ziarah ka Yordania di dinya aya makom Nabi Yusa alaihi salam zarah deui ka Baghdad aya deui makom Kangjeng Nabi Yusa alaihi salam masyaallah di ditu Yusa di dieu Yusa carua ulah aneh emang kos kari itu jelema gede deket kapan Yordan Baghdad kok di dieu aya di ditu aya kos gitulah jelema-jelema galalede mah masyaallah karim. Nah gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah sakadar urang make mata nu ieu ceuli nu ieu irung nu ieu ribut nu aya teu meunang ngadenge kiai teu meunang ngadenge nu sugih teu meunang ngadenge nu gagah hasud aya tapi ketika make nu ieu tiis nu mentak Tuan Syekh Abdul Qadir mangeunaheun bahasana ulah pesimis ngaheurepan kaula mah lantaran mun boga papanggulan teu kabawa kula siap manggul mun kira-kira henteu kabawa ku MT kula nu mangmawakeun mun kira-kira henteu nyaho jalan ka akhirat kula bakal nuduhkeun kira-kira henteu nyaho kana pimaknaeun secara hakiki kula bakal nuduhkeun ngan ulah deuleu zahir kula nu dideuleu adalah pelaksanaanna ieu urang babarengan Nina matak waktu Sayyidina Ali begeuneuheun biasa ngomongna lam a'bud robban lam aroh kaula mah moal ngaibadahan pangeran nu teu kadeuleu ku kula berarti kadeuleu ku Sayyidina Ali mah pangeran mun nyaritakeun kadeuleu kan lain ku mata ieu ku ieu matak turun temurlah ti Kanjeng Nabi ka Sayyidina Ali ka Sayyidina Husain terus tinggal urang endek jeung henteuna jeung siap apa henteuna jeung masakatna deui nah urang mah begitu kuari ngeuneunahan bae barang urang jadi jelema ngeuneunahan baheula mah daek puasa kuari mah henteu
baheula mah daek masyarakat kuari henteu iyalah nu bakal cilaka. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Jadi orang tingkatkeun iman, tingkatkeun amal, tingkatkeun Islam kumaca la ilaha illallah. Jaddidu imanakum bila ilaha illallah. Minimal ba'da salat 3 kali maca la ilaha illallah. Sing gletuk anu maot jadi tu Kiai Abbas minggu ka tukangna saminggu nikahkeun kula. Kemudian besan milu ngabesan Karangkas Bitung ka Kiai Endim peutingna maot. Berbarengan jeung eta di dieu Ki Hamzah maot. Berbarengan jeung eta isukna di Garut deui maot deui. Teu muriang deui. Loba jasa ieu nu maot teh masyaallah karim tahkeun bae nu maot mah ngan urang mah mun maot mudah-mudahan aya dina ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Aya dina keur ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Sakitu bae mentana. Jadi embung-embung pae mah datang bae dihayang-hayang aya encan mah henteu bae. Nu penting mah deuk iraha bae maot asal aya dina ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Balikan deui al hajjul mabrur laisa lahu jazaun illal jannah. Beudu balik ti Mekah teh tas ibadah haji kemudian ziarah ke Kangjeng Rasul. Emang kumaha gitu panu ibadah haji mah begitu datang tak kajidah kadeuleu nama ku urang Arab malulu padahal mah malaikat didinya nyambut disasalaman ku malaikat. Lumantak disebut naga duyufur rahman, tamu-tamu pangeran, tamu-tamu Allah. Tah eta disasalaman ku malaikat jamaah haji mah ti mimiti turun ti kapal dipeluk ku malaikat, disasalaman ku malaikat. Masya Allah, ieu teh tamu Allah, teu kadeulekan ku urang. Ngan lamun maot, urang ibadah haji, urang geus daftar aju maot. Di dieu keneh, komo geus berangkat mah aju maot. Tah eta teh ganjaranana unggal tahun menunaikan ibadah haji diberi ganjaran sampai kiamat. Menjelema daftar kemudian berangkat eta unggal tahun boga ganjaran ka Mekah bae nyana. Komo geus berangkat teh haji maot unggal tahun ibadah hajina. Engke di akhirat teh ditimbang teh haji malulu bakalna. Ditimbang ama teh ieu ganjaran haji malulu lantaran maot jana di perjalanan atau manehna geus setor maot. Dalam dibandingkeun ku urang maningan urang daftar haji maot apa maningan ka Mekah. Lamun ka Mekah kan sakali. Tapi lamun maut unggal tahun kamu ke maning mana? Tetap orang embung bae heran. Embung bae orang mah. Ya Karim, Masya Allah. Tah itu cerita ganjaran ke Mekah anu luar biasa. Oh datang ke Madinah, ulah disangka Kangjeng Nabi teu ningalikeun. Ulah boga keajaiban hiji. Waktu tahun 90 genep jeung almarhum Abah begitu zarah ka makam Kangjeng Nabi macet ti ditu ka dieu, ti dieu ka ditu dibebu salam teh pan kuari mah ka ditu kabeh. Keriba bisa ti ditu, bab Jibril bisa, ti dieu bisa. Macet anu luar biasa. Kula di dieu, Abah di dieu. Ngahalangan Abah ka gencet ti ditu ka dieu, ka dieu ka dieu geus enak gencet luar biasa. Wah, asana ieu mah paeh di dieu. Asana paeh cak kula ieu. Ini ningali Abah kula ge geus kikituan bae. Nu saejeuna sarua macet ngadu ti ditu ka dieu, ti dieu ka dieu. Eta langsung bae hadiah ka Kangjeng Nabi. Langsung nya Kangjeng Nabi nage aya. Hadiah beres. Kunaon aya jelema jangkungna gedena, jangkungna ti di jelema biasa kaluhur 1/2 meter. Ti jelema nu biasa kaluhur 1/2 meter. Di sisiran bukna kasep, irungna mancung teu make kopea. Terus make baju putih ka dieu, teu make jubah putih, teu make sorban. Seuri bae senyum bae. Blek pas dihareup plek leungeunna kieu segala mun tuturkeun renggang gede renggang we nyunaheun jasa terus kahareup barang datang zarah ka makom Kangjeng beres zarah terus jana kikian we hayu cek jana mah terus datang ka hareup temanggi sakali eta masyaallah kita kuari ke kadeuleukeun wae beungeut naka tingali rambut naka tingali jubah naka tingali asal ka Madinah we inget eta asal ka Madinah inget eta ongkos ka Cisoka bae asal ka dieu inget ka Kebo Haji Jaya asal ka dieu inget bae eta
Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nayeukeur cerita ibadah haji, pelaksanaan tina keyakinan urang, iman urang ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nu teu ibadah haji, hayang sarua jeung ibadah haji. Sarua sakumaha nu ku Kangjeng Nabi dicaritakeun, urang salat Jumat, isu keneh salat Jumat sarua jeung ibadah haji. Al Jum'atu hijul fuqara, salat Jumat munggah hajina nu palalaki. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, carita ibadah mah teu kudu munggah haji bae. Ja munggah haji ge ibadahna ka Allah, di dieu urang ibadahna ka Allah. Allah mah deukeut jasa ka urang, di mana bae urang taqarrub ka Allah jadi. Mantap ulah kaget. Namun Habib model Habib Lutfi jangan mah salat di mana bae. Ngalah wudu beres tak salat dirinya Allahu akbar, urang mah teu sanggup salat di tempat eta. Lamun dipikir ku urang atuh Allah nama teh di mana mah ge aya ieu. Urang mah kudu rapi teh kudu. Malah Habib Usman mah salat di jalan. Allahu akbar salat duha. Bo tratri polisi. Teu wani nya salat duha bae 8 rakaat. Allahu akbar macet terus ka ditu. Allahu akbar. Mun Haji Jaya kuwi kos kitu atuh di penjara. Can kamadana. Habib Usman makan kos gitu. Allah Akbar. Ya Allah ya Rabbi. Gitulah jelema-jelema laluhur urang nyaritakeun Habib Usman komo nyaritakeun Syekh Maulana Hasanuddin. Nah ieu urang nyaritakeun ngisingna genep bulan sakali berarti teu dahar-dahar kan. Kok dibere kuat eta. Ulah aneh lamun eta nyaritakeun kakuatan kuari aya jelema kiai kira-kira geus sataun parahna. Satahun parahna ngagoler bae ketika kula kamari umroh nyana geus bebeja bae hayang geura datang kucu yang geura datang geus umur cenah teu kapanggih deui begitu kula datang langsung ngalayat kunaon ieu nu dek dicaritakeun lainna naon satahun teu ngadahar sangu nginum saeutik kok kuat biasa kadang-kadang hudang kadang-kadang leumpang biasa teu ngadahar sangu sama sekali ngan nginum doang saeutik dibere kuat ku Gusti Allah. Jadi aing dibere kuat mah babari dia teh muriang. Sakitu muriang sataun geus teu ngadahar sangu nginum ge saeutik tadi anakna datang deui. Kukula ditanya, "Kumaha ieu?" Alhamdulillah cenah bukan itu. Aju ngadahar sangu teu ngadahar sangu. Tapi kuat. Coba urang coba ulang ngadahar sangu mulai ti esuk. Ngan urang nyiapkeun kuburan baheula nanya urang. Ya. Daya cerita tentang ibadah haji, tentang pembuatan Baitullah, tentang sa'i, tentang jelema-jelema anu laluhur horeng kabeh ge ieu adalah ku kaapikanana. Apik mah hate. Geus urang ngapikeun diri ka Gusti Allah Subhanahu wa taala ulah cabet teuing. Di akhir urang doakeun mudah-mudahan putra Kyai Haji Nurjaya, imamna, aangna jeung sarombonganana ieu mudah-mudahan diberi jag-jag ku Gusti Allah, diberi sehat ku Gusti Allah, diberi giat ngalaksanakeun ibadah hajina, bisa balik deui ka dieu kalawan salamet, teu aya halangan naon, itu keneh urang nu hadir di dieu, mudah-mudahan urang kabehan bisa ningkatkeun ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sakitu bae urang ngadoa ka Gusti Allah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما اللهم اجعله حجا مبرورا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا والتجارة لن تبور يا عالم ما في الصدور أخرجنا يا الله من الظلمات إلى النور أخرجنا يا الله من الظلمات إلى النور أخرجنا يا الله من الظلمات إلى النور اللهم ارزقنا يا الله علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا وقولا حسنا وإيمانا كاملا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين والله الموفق إلى أقوم الطريق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.